Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzukni fahman nabi. Para wargi, para sepuh anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari syarat sahna wudu khusus nama umum nama toharoh nyata wudu naon ad adus eta seueurna aya 10 rupi perkawis. Syarat sahna wudu, syarat sahna adus teh eta seueurna aya 10 rupi per perkara. Hartosna upami teu aya salah sawios tinu 10 ieu mangka teu sah wuduna, teu jadi naonana adus adusna. Leres. Upami teu aya salah sawios tinu 10 ieu. Da isarat masadayana kedah dicumponan. Leres. Mohon. Mana nu 10 teh? Pertama Islam, kedah Islam, janten teu sah wuduna jalmi non muslim, jalmi nu sanes naon muslim nu teu beragama atanapi lain naon Islam, teu sah wuduna jalma kafir. Naon margina? Margi wudu teh ngarupakeun ibadah badaniah anu lain darurat. Sedengkeun jalma kafir eta lain ahli kana ibadah. Leres. Mohon. Kedah sahadat heula, kedah lebet heula kana agama naon? Islam, leres. Kedah Islam heula. Kafir etak sanes ahli kana ibadah, numawi teu sah naonana wudu, wuduna. Da wudu teh eta ngarupakeun ibadah badaniah nu sanes darurat. Lajeng kadua. Kadua tamyiz. Kedah hideung. Kedah tos gaduh naon? Cedok. Leres. Mohon. Kedah tos gaduh cedok. Tiasa ngabentenkeun antawis sae sareng naon? Awon. Geus boga naon? Pamilih. Geus boga kasieun. Lamun dibere tai kotok teh moal di kuapkeun. Nya, anu masih kena ngacak ti kotok, taeta can naon, can hideng hideng, leres can tamij, tisah naona, wudu wudu na, kedah tos tamij, dahar geus teu kudu dinaonan. Nginum geus teu kudu dinaonan. Make calana geus teu kudu dinaonan. Nganggo angoan, nganggo acuk geus teu kudu dinaonan. Kiih ngising geus teu kudu dinaonan. Ta eta naon? Tamij. Leres. Janten teh sah wudukna murang kalih alit nu teu acan hideung. Sami alasanana sareng nu tadi. Margi nu teu acan hideung eta sanes ahli kana naon? Ibadah. Nya. Wudu teh ibadah badaniah, sedengkeun nu teu acan hideung mun teu acan tamij eta sanes ahli kana ibadah.
oge jalma anu gelo nya teu sah naonana wudu wuduna nu gelo da teu aya naona akalan teh teu hideung teu hideung teu balek lam yablek lam yabres teu bere desah naona wudu wuduna lajeng katilu katilu kedah suci tina head sareng nif nipas kedah suci tina head sareng tina ni nipas ari kangge urang betul ya syarat tak ada urang metara head tarana on nipas kanggo pameget mah ieu mah kanggo saha istri leres ari pameget mah tara head nya pameget mah ke head leres tara nipas pameget kedah suci tina umpamana head sareng nipas hartosna teu sah wuduna jalmi anu naon head teu sah wuduna jalmi anu naon anu ni anu nipas lajeng ka opat kedah suci bersih tina perkawis-perkawis anu ngahalangan kana dugina cai kana kulit kana kuku kana bulu kana naon kulit kana kuku kana bulu kana kulit leungan nyebatin kulit teh dina wudu adus mah mencakup kana nuneme bulu sareng naon kuku nya janten kedah bersih tak sadayana anggahota wudu nu sabaraha teh anu opat anggota wudu nyaeta naon pameunteu dua panangan sebahagian tina mas mastaka bade rambutna atanapi naonna kulit kulitna lajeng dua sampai sampean kedah suci kedah bersih tina perkawis-perkawis anu ngahalangan kana dugina naon cai kana eta kulit kana naon bulu kana rambut kana kuku sapertos mana sapertos malam dina kuku teh aya malam atanapi dina kulit teh atanapi dina bulu teh aya minyak mun minyak ngeledatnya minyak tanah minyak kelapa oli gemuk nya sadayana ge ngahalangan kana dugina cai boh kana kulit kana naon bulu kana naon kuku ari minyakna bekasna wungkul mah teu naon-naon tilasna wungkul mah minyak anu nangleg minyak anu nangleg encet nu kitu nya encet pacar datna datiahna sanes naon naungkul warnana wungkul ari warnana wungkul mah teu janten masalah dikerik teu aya naoneun kerik kerikeun datiahna mangsi
hari warna naungkul mah tilasna eta mah teu janten soal, teu jadi masalah. Upami encet mah encet dadatna eta menutupan encet mah nya. Mohon. Janten cet mah eta mah ngahalangan. Teu aya disebabkeun cet warna warna unggul cet mah sareng datiah. Datiahna pacar nya. Ari bekasna unggul mah teu janten sawios wi wios. Kitek nya. Kitek upami tapak na wungkul mah teu aya datan tilas na wungkul eta mah teu janten so soal ari kitek aya tilasan teu dikerik kumaha ki ieu aya kerikeun teu cara cet nya kitek janten upami kitek aya tetah warna na berarti aya naonna dat datna ngahalangan kana dogina cai kana naon ku kuku kos cet janten aya nu kararitu nome eta ngahalangan kana dugina cai kana kulit kana kuku kana bul bulu hartosna teu sah naonana wudu wuduna wuduna teh teu sah teu jadi ana teu sah teu jadi wuduna atuh otomatis teu sah naonana salat salatna. Leres, leres. Ah, urang metong dikitu-kitunya. Make kitek segala rupa. Ku pacar we, sing sae we pacarna nya. Lajeng tai kuku anu nangleg ti kuku nu nangleg nu ngahalangan kana dugina cai kana kulit handapeun kuku oge kuku nu palihan palihanap kecuali upami tina daki tai kuku teh jadina teh tina daki daki anu nangleg eta mah teu janten soal upami murni daki hepan nu dina kulit teh aya kokotor nu sanes daki kekebul keur kesangan ya ka kebulan teh ku tarigu namlo ge dina awak digaro we pindah kana handapeun naon kuku eta mah teu sah upami murni daki mah tina kesang anu naon nangleg sanes kokotor nu sanes ti luar sanes eta mah teu janten soal teu jadi masalah. Oge deui cucuk. Anu cucukna teh gede. Lamun teh mah eta cucuk dicabut bakal kohok, liangna bakal molongo, moal naon? Moal rapet, moal likup. Maka eta cucuk ngahalangan. Karena dugina cai karena kulit upami di bade wudu teh wajib we dinaon heula. Dicabut heula. Nah halangan karena dugina cai karena kulit, leres. Tesah wudukna, sami tesah naonana, adusna, kedah dinaon hula, dicabut hula. Upami eta cucuk teh ageng, upami dicabut teh liangna bakal molongo, moal langsung naon, likup. Upami teh dicabut, derwe wudu urang teh derwe adus, mangka eta tesah wudu naona, adusna. Sabab eta cucuk jadi hahalang. Ari cucukna alit, teu janten masalah. Da alit mah dicabut teh bakal naon? Langsung urutna teh bakal likup. Leres. Oke, darah. Darah nangleg. Mohon. Darah garing kebul nuna rempel tah kana naon anggawa tawudu atanapi kana sakujur badan dina naon adus
narempel kana kesang. Leres. Eta ngahalangan sami. Janten sate acan wudu teh kedah bebersih heula. Nya. Tos bebelokan teh entong langsung naon? Wudu bersihan heula bisi aya hal-hal nu ngaganggu anu ngahalangan kana dugina cai kana naon? Kana kulit. Atanapi kana kuku utami nama anu nyesek dina handapeun naon? Kuku tai naon? Kuku. Leres. Kokotor anu aya dina luhureun kulit nu nempel kana kesang eta ngahalangan kana dugina cai kana kulit. Kecuali kesang anu nangleng murni naon da daki eta mah teu janten sawios wios upami murni daki mah daki anu kesang anu naon nangleg. Oge cileuh anu garing napa cileuh teh kana kelopak naon socak janten eta kedah dinaonan heula dibersihan heula nya oge nog kutu naon nog kutu teh lisanya lisa eta sami ngahalangan kana dugina cai kana kulit tiasa teusah eta naonna adusna kecuali lisa anu hese ngaleungitkeunana hese ngabersihanana upami seueur mah kedah seueur dah sering nyisiran upama teh mah sakitu sering oge nyisiran aya we eta lisa eta mah teu janten sawios-wios teu naonna teu naon-naon lisa anu ngahalangan nempel kana naon buuknya kana rambut nu sesah diicalkeunana eta teu janten sawios-wios teu naon-naon teu kaasup kana haha hahala sah naona adusna ah ulah miara lisa we ulah dipiceun teh aya rek naon rek adus sakarak digulik sakeula neangan lisa leres sing berseka we sing apik kedah seueur bebersih ulah nepika sirah jadi pabrik naon peternakan naon kutu loba nog naonan lisaan pajarkeun teh naon wijen siki wijen keur nyeun naon naon baru leut teh nya sing berseka we da ngewa loba lisaan teu pantes teu. Dan upami nu sesah diicalkeun nama eta dihampura kitu teu janten sawios-wios dianggapna teh sapertos teu aya hahalang pikok nyata sami upami sarengdatna mah sanes warnana unggul eta janten hahalang upami murni warna unggul bekas unggul tilasna unggul eta mah teu janten sawios-wios upami nuju dipikokeun tanah rarangleg keneh ta eta mah jadi hahalang upami tos
teu aya mah tinggal rupa wungkul, tilasna wungkul eta mah teu janten sawios wios da rupa wungkul eta mah leres datna mah tos teu aya. Tos teu aya sami sareng pacar nya, sami sareng pacar leres sami sareng pacar upami masih kene aya datna eta ngahalangan, upami tinggal bekasna wungkul mah tinggal tilasna akibatna wungkul eta mah nya nah beureum hejo kasuma kumaha wae eta namanya rupa nama eta teh janten sawios wios upami kantun bekasna wungkul. Oke, nah, kumaha ieu kulit tilas bisul, tilas bisul. Kenapa deui leres? Dina kulit anyar, kenapa deui taluhureun kulit anyar? Eta teu janten sawios-wios, teu nanaon, teu kaasu, perkawis anu ngahalangan, teu dianggap hahalang. Ah, boboro manu kitu atuh kesang oge nu naon? Nangleg daki teu kaasup halang leres kalebetna teh kana juj badan urang we atuh komo kulit urang eta tilas naon tilas bisul tilas bisul nah, kulit anu ieu ning nu tos pisahnya tos pisah nu tos pae janten deui kulitna teh paling lebet teh. Napa tak kulit luar teh? Tak yata tengah halangan. Tejanten sawios. Teu dianggap paha halang. Sah wae wudu naona. Adus, adusna. Sanaos bari gampil ngicalkeunana. Tinggal ngabebekeun, tinggal miceuna. Sanaos bari gampil miceunana. Tapi ku urang teu dipiceun. Sehingga kulit nu lebet teh kehalangan ku yata dan napa deui. Yata tejanten sawios wi. Yos. Lajeng kalima dina anggahota wudu upami dina adusma berarti sakujur naon badan ulah aya perkawis-perkawis numatak ngarobahkeun kena cai seperti dina badan urang teh aya jafaron sehingga upama téh dina pandangan urang aya japaron sehingga wudu teh cai teh jadi kumaha eceuy we jadi beureum cai nu dianggo wudu ku urang teh berarti eta cai teh suci ngan teu naon nyuci da kacampuran ku perkawis anu naon suci bari larut kana eta cai campur kana eta cai jenten dina anggahota wudu nu sabaraha opat. Upami dina adusna berarti dina sakujur badan nu belah mana bae ulah aya perkawis-perkawis nu mata ngarobahkeun kana cai. Lajeng ka genep. Nguninga kana kapar duaneuna. Terang bahwa hukumna wudu teh hukumna pardu. Hukumna adus teh eta hukumna pardu. Leres. Nu takrifna nya eta mayusabu ala fa'alihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Perkawis anu diganjar jalmi karena midamelna kana eta perkawis sareng disiksa jalmi karena ngantunkeunana kana eta perkawis. Atanapi ma wa'adallahu fa'ilahu bisawabi wa tawa'ada tarikahu bil ikobi. Perkawis anu ngajanjikeun Allah ka jalma nu midamelna kana eta perkawis ku ganjaran sareng ngancam Allah ka jalmi nu ngantunkeunana kana eta perkara kusiksaan. Janten terang jalma anu wudu teh bahwa wudu nu dilaksanakeun ku urang
adus nu dilaksanakeun ku urang eta hukumna fardu. Lamun teu wudu teh dosa. Urang bade nyandak Al-Qur'an atanapi bade nyabak Al-Qur'an teu wudu heula. Urang bade ngalaksanakeun salat teu wudu heula, dosa eta haram hukumna. Da paharaman kang ojal minum ngagaduhan hadas alit teh sabaraha? Opat kaiji haram, salat kadua haram, tawaf katilu haram, nyabak Al-Qur'an kaopat haram nyandak Al-Qur'an. Leres. Mun teu adus teh hukumna kumaha? Dosa disiksa sabab seueur kawajiban-kawajiban anu disaratkeun kana suci dina hadas ageung kitu. Seueur paharaman-paharaman anu dilakukeun ku jalmi nu ngagaduhan hadas ageung kitu. Leres. Janten terang kana hukumna wudu, terang kana hukumna naon? Adus bahwa eta teh hukumna fardu wajib. Upami dikantunkeun teh disiksa. Janten hartosna teu sah wuduna jalma anu teu terang bahwa eta wudu teh hukumna kumaha? Wajib, hukumna fardu. Pala tasihku mimman jahila fardiyatahu. Teu sah wuduna adusna jalma pikeun jalma nu teu apal, nu teu nguninga, nu teu terang kana kaparduanan, anak kaparduanan. Lajeng katujuh. Katujuh ulah nekadkeun kana hiji pardu tina mang pirang-pirang parduna wudu nu sabaraha, anu genep. Pardu adus nu seueurna sabaraha. Dua nya kahiji niat, kadua nyurambahan sabujur badan kunaon? Kucai. Teu ditekadkeun naon? Sunat. Nu pardu ulah ditekadkeun sunat. Kumaha upami nu sunat ditekadkeun pardu atuh jadi masalah. Nu penting mah ulah. Nu pardu ditekadkeun naon? Sunat. Niat ditekadkeun sunat. Ngawas upami teu ditekadkeun naon? Sunat. Upami nu sunat ditekadkeun pardu mah teu janten soal, teu janten sawios-wios. Kata Nabi, umum ieu mah teu terang jumlah nu saleresna mah, hiji-hijianna mah, tamsilanna mah, wincikanna mah. Ngan wudu teh pada melan wudu aya nu fardu aya nu sunat sakitu. Pikeun jalmi anu jarang ngaji mah pikeun umum, teu janten soal, teu jadi masalah. Kanggo nu sok naos mah teu kengeng, kedah timuh we. Kedah tiasa ngabentengkeun mana wudu teh parduna, mana naona sunatna. Adus teh mana nu parduna, mana nu naona sunatna. Lajeng ka 8. Caina kedah cai anu suci tur nyucikeun. Kade ulah sampai ka wudu ku cai kopi. Adus ku cai naon? Kopi. Ku cai naon? Susu bakating ku beunghar-beungharna nya cecewok ku cai kopi. Mani naon? Susu nya. Kedah mandi madu. Kedah suci tur nyuci, nyucikeun teu cekap naon? Suci. Kedah cai anu tohir mutohir kedah suci turun kumaha nyucikeun ulah sah sah itu jadi masalah da kang wudu sabotol nu tanggung sedeng cekak nya da wudu untung luluwihun tiba sabak wudu teh. Da eta mah disebat cai aqua teh aqua mah merek. Disebat cai botol teh da eta mah pepedah dina botol teh ya. Da henteu naon? Henteu janten mukoyan eta pedahna botol disebut cai botol teh. Ai di wadahan kana gelas mah cai gelas nya. Mohon.
Dai saya aku amang kan saukur di senter wungkul ku naon? Sinar ultravioletnya oge di komposisina di dieukeun distabilkeun zat anu zat ieuna di ieu kitu. Pamingan ngobat teh mah pamingan ngobat teh janten soal daya tamah li islahil mai keur kalulusan naon? Kalulusan cai teu jadi masalah. Mohon tejanten soal. Upami botol aqua anu batur mah eta jadi soal anger wudu na mah sah ngan haram dosa anger wudu na mah kumaha sah ngan teu aya ganjaran ganjaranna. Ta upami kanggo umum mah dugi ka 8 syarat sahna wudu teh. Syarat sahna wudu kanggo umum mah mung 8 kanggo anu khusus daimul had hadas jalmi anu langgeng had hadas sapertos istri anu mustahadoh seueur daimul hadas teh nya mangka aya syarat anu sanes 2 deui mana nu 2 teh nyaeta kasalapan kedah tos lebet waktos wudu teh teu tiasa upami teu acan lebet naona waktosna. Mun bade nyanak Al-Qur'an mah harita rek nyanak Al-Qur'anna. Leres. Mun bade salat teh mah tos cunuk kana naona waktuna ningang kana mangsana niti kana wanci aduh mustarina tah kitu majerna. Muhun tos dongkap kana waktos waktosna. Upami sateu acan waktos wuduna eta teu sah. Kanggo saha daimul hadas seperti istri anu mustahadoh istri anu ngalir darah naon pasad darah ruksak darah penyakit darah istihadoh leres nah istihadoh tina head atau napi istihadoh tina naon nipas maksudna sabada nipas. Janten kedah tos lebet naon waktos lamun satu acan waktos eta teu sah naonana susucina teu sah wuduna naon margina margi wuduna daimul hadas mah wudu anu darurat sedengkeun teu aya darurat upami teu acan lebet naon waktos kasapuluhna kadua nya kadua anu khusus kanggo saha daimul hadas upami disarengkeun sareng nu tadi mah berarti kasabarahana kasapuluhna wuduna teh kedah mualah kedah tuluy-tuluy antawis pirang-pirang anggota wudu nu sabaraha anu opat sareng sadayana bagian badan urang tiluhur saujung naon rambut dugi ka handap sausap dampal entong dipisah leres adus teh ayeuna setengah badan heula ge subuh kaluhurna teh kitu nya langsung harita kedah mualah kedah tuluy-tuluy teu kanaon teu kapisah pan wudu geus aya nu kitu nya wudu teh bari ngobrol der mumah naon pamenteu der ngobrol ngagateng mumah deui dua leungeun bisa teu naon nya kanggo daimul hadas mah kedah naon tuluy-tuluy henteu tuluy-tuluy teh teu sah naonana wudu wuduna